Assalamualaikum kahatur ka pamirsa sadaya nuju manco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng abandungan dongengna tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sugri para wargi, sumangga kibari urang sami-sami bandungan di lajengan carita jawara di kuburan karangan keleksa. Kibari naskah ieu carita baris di taratas bagian anu ka-18. Sakumaha nu parantos di bandungan di bagian anu ka-18 hanca poe kemari. Pedaran Mang Dedi kebegatuan cijin mang samedarkeun kaayaan alam pasosore di hiji patempatan nyatana di padepokan kersana Mamak Sutara nu mangkuk di lembur kelapa nunggal khususna karadia anu harita kedah nguningakeun di piwaran ku Mamak Sutara ka anak buahna radia yen banara aya dina bancang pakewuh caronya pala harita si radia diriung batu-baturna nyatana sincang sapara kancan. Kumaha atuh para pamirsa, lajengan na icarita mangga urang sami-sami bandungan ku sareana. Mangsa alam pasosore di lembur kelapa nunggal khususna ka si radia katut batur-baturna. Tereang di saradapa tema lanjeng batur nati tema kusora sasatuan anu cokor opat kayani mbe jeng domba yang sajaban anjing ngagogog mata klar jeng mata kuatas sedengken di hiji patempatan nyatana di paguron kersana Mamak Sutara khususna si radia harita tikir di riung-riung we ubatur-baturna utama napisan mah si encang. Sabab radia menang beja ti guruna yen ngeunaan banara teh. Malah harita gepok ka radia ngomong beri rutret ka batur-baturna. Tah kitu kieu dangekeun euy. Sakumaha anu geus kanyahoan ku sarea? Dina poe kamari urang kadatangan ku Mang Alimin. Bener teh Cang? Nya. Ari maksudna mah rek nepikeun hiji beja. Yen jang banara teh aya dina bahaya. Naon mah? Keheula atuh. Sanggeus badami kalawan taliti aya nya kumaha guru Teneng Malati teh jeung dewek diutus supaya nyusul ka jang banara. Terus. Ari di perjalanan dewek teh dipegat ku si Kembar tilu. Malahan mah dewek kungsi gelut ngan teu kuat. Akhirnya dicitah lumpat we, kusaha teh. Heh, ku Neng Malati. Maksudna mah sangkan dewek minta bantuan ti urang. Sedengkeun Neng Malati waktu ku dewek ditinggalkeun harita teh keragot keneh tarung. Dirempu ku si Kemar tilu. Halo. Tah,
kulantaran gitu, mama guru teh ayeuna emarentah. Sangkan urang sakabeh ayeuna kene kudu siap-siaga pikeun nyusul Neng Malati. Kabeh kudu init, kabeh kudu init, kajabah ti tukang jaga. Siapkeun sok pakarang ti ayeuna sabab geus tangtu urang teh bakal tarung yo. Tah kitu parentah ti mama guru teh euy. Jeung si Radia bari jeung ngadret ka batur-baturna. Atuh saraleh meuting grubug bakat ku kagil. Telila pok si encang harita. Oh kitu dongengna teh. Ke ari jang banara kumaha nasibna sia teh euy dia. Dek hayang nyaho. Yah teuing atuh. Can aya laratanana jang banara mah. Sabab. Can nepi kanu dituju. Sedengkeun kakak lalampahan kuring jeung Neng Malati kakaran nepi ka Pasir Belang. Geus aya nu ngahadang. Ngan dewek mah boga sangkaan goreng euy. Na kumaha kitu? Palang siang beja anu dibawa Kumang Alimin teh bohong. Maksud? Nah, ngan ukur keur nipu wungkul sangkan urang kaluar ti paguron atawa sangkan Neng Malati luntak kanu anggang nempuh kanu jauh anu saterusna di jalan di paragat. Tah da buktina kitu, Nin. Jeuk Radia ngomongna teh bejeung rutret ka baturna. Ngadengik kitu pok si encang harita. Bisa jadi kitu oge dia. Lantaran geus aya pamitina oi. Nyata waktu Neng Malati aya nu nyulik tea jadi saha nu nyaho yoge marupati pemuslihat. Pikeun newak Neng Malati wah. Cilaka lamun nya kitu teh yeuh. Tetela urang anu belagugna mana atuh make arindit kamari teh atuh. Ari si lain si tencang. Apaan perintah ti mama guru? Ongkoh Neng Malati oge kacida melangeunana ka banara teh, heeh. Lantaran manehna oge nyaho sorangan meureunan. Panjang banara teh kikeuneuan anak Neng Malati nu matak pantes satu lamun rek nyusul oge. Tapi hanya kajigana matak cilaka yeuh euy. Jeuk si Radia bari ngusapan dadana. Anu karasana teh sesek deui urut di bawah lumpat teh sateker tanaga. Ari si encang pok deui harita. Keke. Kieu dia yeuh, ari inditna rek iraha cenah yeuh. Nah ayeuna atawa isukan? Ayeuna. Hayang mah nu matak sok atuh geura siap sadia. Mangkaning sangkilang tuh nya aing mah ngomong teh. Mangkaning mama guru oge geus tarap ti tadi teh hayu. Burukeun atuh tong kaleket. Jeuk si Radia bari junangtung. Terus luak liuk pok ngomong deui ka si encang. Cang, ari maneh boga bedog dua atawa boga? Nenaon kitu dia? Aisia. Aya naon? Injeum ku dewek hiji. Hor, pare maneh boga? Apan tadi geus didongengkeun? Anu dewek meceleng. Waktu kertarung malah peso Balati oge eueuh deui. Aingna. Jeuk si Radia bari jeung meulitkeun totopongna kana sirah paduh nyampai we. Aye panon ngareret deui ka si encang. Oh kitu. Donge cokot ku sorangan atuh. Ngagantungnya tihang bedog dawek mah moal bisa meceleng kanu jauh. Lantaran perahna geus ngeluk. Jadi bisa ngait kana leungeun. Lah. Aye diputerkeun moal sok teh. Ari diketig peuteuyan mah nya anger we sateu matak ngaceleng bedog teh. Lantaran sok karasa komper da dewek oge waktu keur gelutek kitu diketik pepedeuyan teu pira duh eta mah seueuna euy ramo kabeh ku acing seureum-seum cing seureumeun ceuk si Radia bari jeung nyokot bedog nya sanggeus kitu mah terus disoream terila keuleuh aya anu nanya tarik pisan. Hayu euy uing geus siap cenah bari jeung ngacungkeun peureupna. Horeng si mana horeng si Imang pok dijawab ku Radia. Ayo, batur. Bisa dia tawatan. Siap. Nah, syukur. Ayo dah, urang anin dia dah. Kadumpul helat tadi pakarangan, tapi anu bagian jaga mah ulah milu yuh. Jaga pantosing tarapti, lamun anu sakira tewabuh mah temenang asup. Cek Radia, berjeng terus atuh. Kaluar tipa mondokan anak. Di tema ubatur-baturna lobana kira-kira 15 urang atuh leugeudeut sarea muruk ka pakarangan. Ari si Radia nyelang heula asup ka imah Mama Sutara. Sanggeus aya di jero kasampak teh Mama Sutara geus sagede malahan mah geus bake papakean jawara
dina cangkeng na nyolegreng bedog pasren. Kumaha gesiap kabeh dia. Parantos mama, anu ngiring sadayana aya 15 jami. Sarang abdi 15 teh nu kantun mung tukang jaga we wungkul. Heeh, syukur haju atuh ah urang init eneh euy. Tapi sok sanajan rek nyang hareupan poek oge wayahna ulah aya nu moa obor. Urang nolog we. Ari maneh apa keneh jalanna Radia? Antenane mama apa mah mang abdi ngiringan. Cek si Radia bari jeung mundur salengkah terus mali. Sanggeus kitu mah terus harta keneh mama Sutara kaluar ti imah. Dituturkeun ku si Radia, seuleundeuk nyampeurkeun ka batur-baturna anu hadita keur ngaliu di pakarangan padepokan. Papakeanana sarua sim sarua hideung. Hayu ah dah urang adinit euy. Sagada rupa tindakan tunggu parentah nya. Siap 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 tak ngak mangomo. Jawab murid-murid nameh bareng. Menikeun kareang, siap atuh jempe deui. Sanggeus kitu mah gedig mamak Sutara indit pangkeulana. Legedut dituturkeun ku sarelea. Sajajalan teu aya anu ngomong nu kadengengan saukur sora anu leumpang we. Ditema sora tongeret jeung sasatuan sejena. Ari si Radia leumpangna tukangeun mamak Sutara supaya bisa nuduhkeun jalan anu kudu di sora. Mangsa alam teh karasa. Harita teh mangsa alam wanci peuting. Sora jangkrik jengga anggis reang disarada tongeret magus tadi teh di. Eureun disadana teh. Malah manuk buuk ge meuni rame dialokan ku sora londok pating keureuleung. Dipilih ku sora cicir. Kaayaan alam reureupan maju ka peuting karasana beuki mata keueum bae. Ari rombongan mamak Sutara harita teh terus we elu mampah. Jama-jama ting juringkang dina alam poek. Ting beleg-beg harideung estuning matak nambahan keueum dina kaayaan alam peuting. Beuki lila nulu mampah beuki jauh bae. Malah tungtun mah jauh pisan ti lembur kalapanunggal. Beras ka jalan satapak terus norobos kebon sampeu sareng deui kana rada rembet. Kitu jeung kitu we salilana sabab teu nyorang jalan gede da anu dijugdugna pagun. Sajajalan alitan mamak Sutara jarempling bae nu kadengengan sora napas jeung rengkap ranjung. Sora jangkrik dipilueungeun matakeun. Ting kurobas nadang daunan garing anu kadupa ku alitan. Si Radia anu leumpang pangkeulana lieuk deui ka tukang. Nempoan babaturanana bisi aya nu tinggaleun cenah. Lantaran jalana geus mimiti rada rembet jeung taringgu loba batuan. Sanggeusna lumampah kira-kira 2 jam lilana, pok mamak Sutara harita. Ngomong ka Radia. Dah eureun heula euy. Dia urang perlu ngaleuhkeun kacape yeuh. Cek mamak Sutara barerang anjina oge eureun pangheulana. Atuh sareng oge rugreg aririn ting rarandeg narik napas bari jengkeureun. Malah terus gugek dariuk dialuhureun jujukutan. Salajengna kumaha mama guru? Cek si Radia bari jeung neuteup ka guruna. Anu ngan katempo teh beleg-begna we wungkul. Lantaran memang langit harita angkeum, bentang oge teu aya anu tembong. Saterusna kami teh rek nanya ari pasir belang teh jauh keneh atawa henteu dia. Waya kumaha kira-kira napi datangun ka ditu teh euy. Saur mamak Sutara bari ngareret ka si Radia. Kan tanahan tebihna mah mama, upami teras-terasan nu mampah pidongkapeun ka ditu teh kirang langkung enjing pasi siang. Jawabna si Radia. Berjeung terus narik napas panjang jiga anu ngarasa singgah. Bo, cilaka atuh euy ya. Ngacida jauhna geuning ngalampahan teh euy. Bang Taning panrek nulungan anu keur gelut kumaha lamun kaburu babor ka rahayuan. Mun kitu maka paksa urang teh ulah hilating eureun euy. Hayu dak
Urang ini teh ah wayahna capek seutik mah deuh. Saur Mama Sutara berjung anjina ginantung. Atu boksira dia harita. Mangga Mama. Eh, Batur-batur. Hayu siap ari di deui. Siap, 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 tup. Radiat mere parentah terus limpang pangkeulana. Terus dituturkeun kusut ku Mama Sutara. Ari batur-baturna meh hampir bareng narangtung bari jeung nyebut siap, mangga. Bari jeung tinggal rahuh bangun singgah. Padahal dene kitu eueuh nu ngomong. Dina sawangan sewang-sewangan geus kumalangkang kaayaan dina pakalangan tarung. Geus kitu mah berasa rerea lumampah deui alias lempang. Cana mangsa alam dina ieu carita. Beulah wetan geus katempo langit anu hibar horeng semana horeng pajar geus bumi ti bijil. Kaayaan alam geus sadacaan disebutna carang cantihan, malah hayam leuweung ge alias cangeh gar geus aya nu sada. Telila brai, brai lagi caang. Manuk saeran nu pangtanginasna geus recet di sarada. Disusul ku manuk-manuk sejena ngabagiakeun sang Batara Surya nu karek buncen misti belah wetan. Anu gumbira teh lain ngan manuk bae. Dalah rombongan Mama Sutara oge sarua ngarasa bungah lesabab jalan teh rada caang ayeuna mah. Atuh leumpang oge bisa leuwih gancang jeung ati-ati. Nya tungtung nama barasat cahaya sang Surya nyorot kana ke leumpang. Mama Sutara hareup tak ngomong bangun anu duligah pisan. Alhamdulillah dak. Geus beurang ayeuna mah euy jauh keneh lalampahan teh dia. Palebah mana pasir belang teh euy. Saur Mama Sutara bari ngaran degeula. Atuh sare oge milu eureun terus gugek dariuk bari jeung moyan. Ari si Radia hareup tapok ngajawab pananya guruna. Sakadik deui Mama. Tukang tu ngalangkungan sapasir doi. Upami parantos ngalangkungan anu poncrot itu, tukang tu nusatik doi, doi sengke jadi tu bakal menakan gawir anu ngulung kawing. Kepalih kalerna luweung geledegan. Cek si Radia, berjeng tu tunjuk. Atu Mama Sutara temune elegegan nempohan gunung-gunung anu tunjuk ku si Radia. Tak ada gunung bengkok di balah mana? Gunung bengkoknya lebih keneh, Mama. Abi oge teh cantrang. Mung saur Neng Malati mah palih kidul tuh. Cek si Radia berjeng nunjuk ke belah kidul. Tapi nunjukna ka luhur nandakeun kana jauh pisan. Allah Allah, jauh keneh atuh euy. Hayu ah dak urang ari nitih ah. Cek Mama Sutara beri ngareret ka baladna anu keur dariuk. Mangga mah, siap siap jup jup jup. Cek Wadia Balad berjeng narangtung bangun hoream indih. Geus kitu mah beral atuh maariang deui. Saradia ayeuna mah leumpang tukang ngan Mama Sutara. Terus ditema di ku Abadia Balad anu ngaleut saurang-urang dajalana itu harita teh leutik alias satar. Mangsa alam nyerelek hanti karasa. Kira wanci pecat sawet lamun diukur ku waktu mah jam 11. Srog rombongan Mama Sutara teh terpikop labah urut gelutna neng. Malati bodas atawa nyerat manah. Barang beres sariak mali colohok. Lantaran keayaan dirinya itu ni mata ketir tanah ledung dujugutan busi. Dahan-dahan laletik loba anu paralites. Sarta diunggah tempat loba getih anu ustrat acret. Malah loba dang daunan anu burahai berem di mandi. Ku getih anu geus kental semur hideung. Leng Mama Sutara tengah uleng. Kitu deui si Radia. Sanggeusna rada lila pok Mama Sutara nanya ka si Radia. Didil urut adungna teh dia. Naras pisan Mama. Nanging duh nya kamarana nu garuh teh boa-boa. Neng Malati kasoran Mama tuh tingali seueur getih Mama. Jeung si Radia bari jeung nunjuk kana dangdaunan anu JR beureum ku getih hideung. Ku lagi katempo tapi ari kuburan anak. Anu cek ilain anyar kene di palebah mana ayana dia. Nah yakin kuburan banara eta teh. Tuh,
Kali ini tuh mama mana orang tinggal ya tuh. Cek si Radia bari ngalengkahkeun sukuna muruk ka kuburan anyar teh. Atuh gancang dituturkeun ku Mama Sutara jeung anak muridna. Sang geus tarap bibreh katempo ku sarea ge. Pok si Radia harita. Tah, ieu kuburanna teh mama nanging dacan kananan duka kuburan saha mangawe emutan ku mama. Cek si Radia bari jeung nunjuk kana eta kuburan. Ari Mama Sutara pok harita. Bener teteh lah kuburan nama anyar kene. Tapi lamun seuk ieu kuburan banara saha kira-kira anak nu mateni ka banara bodak. Saur Mama Sutara bari ngareleut atuh ka si Radia. Pok si Radia ngajawab bangun anu yakin pisan. Upami ningakeun agalagat kamari mah moal lepat deui. Tangtos anu mateni kajang bandara teh si kembar tilu mama. Dabuktosna anu nyerang kaneng malati oge si kembar tilu kitu emutan abdi mah. Beuh teu bisa kitu dia. Lamun bener teh masih kembar tilu anu mateni ka bandara tangtu layon bandara moal dikubur. Sabab kula geus apa kana adatna. Si kembar tilu mas lainna tarang ngubur layon musuhna. Jadi ieu kuburan teh tangtu kuburan musuh. Ayeuna mah yeuh teangan heula malati bodas ka mana lumpatna sok sarea digawe. Buru euy. Jeuk Mama Sutara bari rarateret tempoan ka sakurulingeun eta tempat. Pok si Radia harita. Mangga mama. Heh batur-batur. Sok taligakeun kayaan di dieu. Anu saterusna urang nyusul neng malati sok laksanakeun. Siap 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 siap. Radia bari ngacungkeun leungeun kituna teh maehna oge bari jeung terus tunga-tengo tumpat tempo ka sabeudeureuning eta tempat. Malah terus nama saria digarawe. Jalma-jalma nu aya di dinya kabeh mencar ka unggal madhab. Nareangan tanda-tanda nu sakira bisa dipake padoman pikeun nyusul. Nyirat mana? Heuleut sawatara waktu gero si Encang harita. Radia! Radia di dieu ayo ayo ayo. Cek si Incam nekeun ka denger-denger we sorana teh bari jeung ngacungkeun leungeuna. Atuh kebung-kebung. Sarea pati ngarenjang. Biribit nyalampeurkeun ka si Incam. Pok si Radia harita. Naon anu aya teh euy? Cek Radia bari jeung naluncatan rungkun saliara. Bari jeung dibarengan ku napas nu haheho. Malahan mah Mama Sutara oge geus aya di dinya. Kaya nana tuh getih usara tacet jil jujukutan. Malah geus tepi kalabak. Tuh. Dang daunna loba nurbah. Jiga nama. Adit tuh lalu empatananan tarung tetah. Cek si Incang berjeng tuh tunjuk. Barang breh teteh lah. Katempo usara age. Kayaan lebah dinya rada busik. Dang daunan loba nurbah jiga urut nungaliwat. Ditambah deh atuku getih anu usrat acren. Wah benar oi. Masalah deui tangtuna anu gelut teh sili udag yeuh. Kumaha pami parentos kieu mama? Radia ngareret ka Mama Sutara. Susulku sarea euy. Tuturkeun ieu getih nu acret-acret sabab tangtu aya salah saurang korban anu kabur. Terus diudagku. Musuhna palang siang anak yang malati bodas bobor kadahayuan. Hayo susul euy. Saur Mama Sutara berjeng terus lempang panggelana. Nuturkeun getih anu naratayan sapanjang urut ngaliwatan nyerat manah tea. Malah si Radia jeung baturna oge teu loba ngomong. Terus we lalempang mapai-mapaikeun eta getih anu ucrat acret. Sajajalan sarea tinglalieu bisi aya deui tanda-tanda anu sejen. Bekelila beuki jauh kalebah. Getih anu ting alatret dina dangdaunan tetap ngeyakinkin. Lantaran harita teh tatu nyerat manah lumayan oge rada parna. Numatak getih na loba nu ngucur. Ku Mama Sutara jeung ku Wadia Baladna terus dipapai kalawan taliti. Nu akhirna srog ka kuburan heubeul tea. Tempatna nyerat manah di ala nyawa ku si kembar tilu. Barang Mama Sutara sebatur-batur terpika kuburan heubeul. Reg-reg kita pati raraneng bari jeung pating paloho. Reta kenca, reta katuhu bari jeung tatanggahan sagarupa. Rombongan Mama Sutara geus tepi ka kuburan heubeul teh sarege arireun heula terus alak ilik nempoan ka sabeudeureuning eta tempat.
Jadi itu jadi deburuh breh atuh hari tata tangkalan anu geus jaranggotan. Haur cucuk meni pagereb, are jaha jeung cariu meni ngaguyun di tangkal caringin anu geus kolot umurna. Malah ti kurang-kurang orai laleutik oge tinggalingkal dina gulungan areuy. Keur kitu pok Mamak Sutara harita. Yo kabeh mentar. Ulah tinggarulung kitu heh. Adia. Abi Mama. Li adi Mama abdi da masih aing belah kaler tu sincang ka kulon. Si Amin kawetan ari maneh tah ka kidul Abdul. Ulah ngajajen dua kitu sia. Bisi disunut ceku kami. Cek Mamak Sutara bari narepan kanak. Muridna pok radia harita. Onyo sumangga Mama, ieu tugas tangtos dilaksanakeun. Kalayan sahade-hadena supados anu dipilari enak kapanak. Heh, batu-batul. Siap. Sok. Digarawe oi. Ieu wewengkon kabeh abrik. Lantaran getih anu ucrat-acret ngan tepi ka dieu geuni yeuh. Ceuk si radia harita bari jeung cuhcih. Bari jeung panon neuteup ka babaturanana. Nya sanggeus kitu mah terus tingaleos ngajalankeun tugasna masing-masing. Ting karore, ting tarango, unggah tempat anu puni kabeh disakselak. Ngan teu sirikna di korehan we wungkul. Heuleut sawatara waktu. Unggah tempat geus kaubek malah meunikeun ka leungeung bakat ku hayuh di korehan. Tapi edas anu ditianganna encan kapanih. Ari mangsa alam khususna mata poe harita teh geus hampir mancrang. Tapi di pelebah dinya mah rada hieum. Ari sabab buni ku tatangkalan anu jarangkung gede. Keur kitu gorobas aya nu gorobasan. Datangna teh tinu bala handapeun akar kiara anu meulit. Atuh gemeng sareng ngarenjang. Pok Sutara nanya ka si Radia. Aya naon sateh dia? Coba ku maneh sidikeun. Mangga Mama, nanging paling mana tadi teh nya? Cek si Radia berjeng wakil, pok si Incang belum ngomong. Tuh, kenapa tangga kiara uy? Cik urang tengok yuk, ayo, tempo. Sugan uy ayah pituduh anu hade. Cek si Incang ngomong nak itu tebari jeng nangtung ngalaunan. Terus ngadegitan kena hanapun tangga kiara teh. Ari si Radia ngajawab bari jeng nuturkeun deh. Sok teh angga uy, nah benggu atau orai. Cek Radia berjeng ngagilirkin perah badung. Sedengkeun anu sejena taki-taki bari jeung ngawaskeun ka si Incang jeung Radia. Nu harita tertingkat taya pe ngadeukeutan tangkal kiara. Halah. Barang sogebeg si Incang ngagebeg satekar kebek. Lantaran ketempo jelas pisan di antara sela-sela akar anu pabeulit aya ajag keur ngagegenyang hiji layon. Pok si Incang harita. Radia. Radia, tu tempo ku mana? Layon saha eta teh ta? Buru. Mana cang? Cek si Radia bari setengah lompat. Bareng cek itu jeung atuh anjing ajag ngagonggong terus atuh ngaharengan ka si Radia. Gebeg si Radia ngarenjang pok harita. Aduh, aya ajag. Babe beuheung atuh ku bedog cang. Kan urang beresan ku debek. Jawab si Incang beri sarepet nyebut bedong. Jilang bucat melebah eta anjing leuweung. Barang jeng kitu ajang oge lumpat. Jilang atuh. Narajang ka si Incang. Atuh mending ngeunaheun pisan. Ajang anu luncat di papang ku bedong anu ngagulap seukeut. Yuk, buret. Gelenceng ngehulu eta anjing leuweung teh buntung. Kasabot ku bedong ka si Incang. Bebut eta. Hulu anjing ragerag kana taneuh. Cakakak si Incang seuri bakat ku bunga. Teu sabarang gagahana, kagagahanana si anjing. Dah. Sakali nyabat ku bedog, sok maju deui sia. Tuh, pariksa layon teh. Lah. Teu sabarang kagagahanana si anjing. Dah. Sakali nyabat ku bedog, sok maju deui sia. Tuh, pariksa layon teh. Lah. Cek si Incang berjeng bersihan bedogna, sugasuk geundi kana sarangkana. Samami si Radia ngajawab guru Mamak Sutara harita. Aya naon barudak? Oray atawa bego? Aya ajag Mama, mangkaning aya si Radia gugup. Aya naon? Mamak Sutara bangun gugup jeleng atuh loncat ka deukeut si Radia. Barang geus teu bibreh ku saria katempo aya layon anu nyampai dina akar kiara. Sakedapan mah meni colohok mata si meuteun. Kaget campur jeung ketir lantaran nempok layon anu mading getih sarta geus raruksak tapak kuntu anjing leuweung teh.
itu mama ayah layon anu perantos ruksaku anjing. Cek si Radia berjeng nunjuk kana hiji layon pok mama sutara harita. Kulagen ngempo dia tete layon jelema. Aduh malah ama ge asa-asa apa coba ku ilain sidikeun bajuna euy saha tadi dia. Cek mama sutara berjeng narik napas panjang bangun capek. Ari si Radia pok ngajawab semudareudah lantaran mahina ge apa pisan kana bajuna eta layon. Mama eta teh layon neng marati. Abdi mah hilap margi apa kana angguanana geutu emutan abdi mama. Cik Radia berjeng malong kana layon berjeng insrik-insrikan rek ceuri. Pok mama sutara harita. Bener tadi ha. Sok aya mah angkat eta layon teh euy. Bawa kanura dalaga teteh layakin pisan melati bodas ayah numetik pati. Cik mama sutara berijeng ngerembeng cisota. Sanajan heueuh ge jawara kahot ari nempo nu jadi asuhanana maot mati burung we paromana alum. Anjung sumangga mama. Bangga bade dilaksanakeun. Jawab si Radia meh-mehan teh kadenge ngomongna teh. Bereret ka si Incang pok harita. Ulah calok wae euy urang digawe. Bejaan batur-batur ngarah babari mawana euy. Cek si Radia berjeung singkil. Kedaguan kedong. Cek si Incang terus atuh ngageruan batur-baturna anu masih kene apruk-aprukan. Delila kadengeun urudul sarea nyalampeurkeun. Malah ayeuna mah sarua ting palohok kana layon. Geus kitu mah perung sarerea digarawe. Layon nyirat manah dikaluarkeun tina sela-sela akar kai. Terus diparayan kanu rada lega. Sarta digolerkeun luhureun cukup jeup kaayaan harita simge. Kabeh-kabeh unga panun nitip sikit ka layon anu ngagoler. Malah mama sutara oge sakadapan mangahuleng we jika nu bingung. Panona teh micik-micik acan. Sanggeus sarada lilajung mama sutara cengkak. Rep ka si Radia pok ngomong lalawanan tapi atra kadengena. Radia, abdi mama, malah ti bodas teh jadi korban si kembar tilu. Ari si kembar tilu teh muridna nini Kalingking. Lamun kitu carana mah tetela si Kalingking teh ngunek-ngunek. Terus-terusan ngakalakeun ka urang. Tah kulantaran kitu urang ulah cicingeun si kembar tilu jeung si Kalingking kudu kapanggih sarta kudu bisa dicangkalak. Tapi tempatna si Kalingking kacida pisan bunina hese di teanganana. Malah sakura ahlip sila persilatan mah teu aya nu nyaeun. Tah dumasar kana eta kami arek nanya ka ari lain. Ari mimiti tepung jeung si kembar tilu teh di mana Radia? Cumon di tempat nu tadi teh mama anu aya kuburan enggal. Abi oge terang di mana datang nada ujug-ujug tinggal aja leng wae laluncatan bari jeung narajang ka abdi. Kitu. Laras mama. Tapi teu nanaon kitu ge. Heeh. Lantaran geus cukup nya pituduh. Yen si kembar tilu jeung si Kalingking teu jauh ti daerah ieu. Ayeuna mah sok ngalitaneuh keureuh ngubur layon sawareh di atuh kudu nangan cai. Cek mama sutara berjeung ngaret di kasradia. Namo dicanak ka lembur kitu mama. Cek si Incang di harita. Malah pok deui si Radia. Aras pisan mama. Namo dicanak ka lembur. Cek si Radia semu kaget. Teu kudu dia. Ari sabab kayaan layon sakeun ruksakna. Kahijina kitu atuh kaduana lalampahan ti deuh ka lembur teh kacida pisan jauhna. Malah jalana oge hese deui tah kulantaran kitu kapaksa we. Urang kurebkeun we jadi dieu. Urang pula sarah ku kayaan anu darurat. Keun bae da sarua keneh. Pokona mah asa ulah teu dikubur we. Keun perkara itu yeuna mah urang bereskeun engke di imah sok. Ulah loba catur laksanakeun parentah mama. Hayo. Cik mama sutara beriret ngareret kanu lobaan. Atuh pok si Radia paparentah ka batur-baturna. Jang. Eh, iya jama bagi dua euy. Sawareh ngagalitaneuh. Sawareh deui mah neangan cai.
Ari sesana nyun padung tina awi lah nu babari sok urang laksanakeun ka sarea. Hak. Kan urang ngatur-atur ka dewek. Tapi ari ngagali kuburan narek di mana ieu teh? Nya ngannya tempat nu lowong sia teh Cang. Ngan kade sing ati-ati lantaran ieu teh astana heubeul. Loba tutunggul anu geus leungit. Sok geura digarawe. Dewek rek mantuan nyun padungna yo. Jeung si Radia bari jeung sarepet nyebut bedaung. Terus ngajak baturna duaan. Sarta deker we digarawe kitu deui si Encang. Maher tuluy paparentah ngatur-ngatur ka baturna. Pikeun ngalaksanakeun parentah Mama Sutara. Kaayaan jadinya ngadalak ganain kunu tingger dok nuaran awi jeung nu ngali taneuh pikeun kuburan. Nya nu akhirna sanggeus sagala terapi layo nyerat mana dikurebkeun kalawan darurat pisan. Tapi anu ngarebkeun ka cidahusuna dipimpin langsung ku Mama Sutara. Tilila sanggeus rengse terus ditandaan ku batu murada alus minangka tutunggulna ari ditungtung belah kaler ngahaja di pelakan tangkal samoja keur tanda anu maneuh ngarah teu kalimpudan ku kakayon-kakayon nu jaradi lebah dinya. Tilila pok Mama Sutara ngomong ka murid-muridna nu ngariung. Barudak, kabeh pagawean geus rengse, yu ayeuna mah urang mulang heula ka lembur urang. Sarta saterusna urang tatan-tatan pikeun nyangan si Kalingking jeung si Kemar tilu sok sanajan urang geus rag-rag kecap moal ngayakeun di pertarungan. Tapi kulantaran paguron urang geus dihina ku si Kalingking kapaksa urang oge kudu ngayakeun balitungan. Heuh, ceuk bari basa teh mah. Hutang pati bayar pati, hutang uyah bayar uyah, hutang kanyeuh bayar di ku kapeuri. Yuk, ayeuna mah urang marulang heula. Cik Mama Sutara berjeung terus ngaret heula kana kuburan nyerat mana. Ari anak buahna pok harita. Mangga Mama. Mangga enggeu. Nah, enggeu. Geus kitu mah bring ari ditinggalkeun eta tempat. Bari jeung mawa hate anu bagegel lantaran hanya kacampur jeung nafsu. Sarelea jarempe anu ngomong. Masing-masing galecok dina jeroning hate. Umbar sawangan jeung ngabawa aslamun gelut jeung si Kembar tilu. Malah tikurang-kurang anu ti paparket meureupkeun leungeuna. Bari jeung huntu mah katerotan amarah. Ti korona ting arok neurian ciduh. Anu lumampah beuki lila beuki jauh. Sajajalan jeung mata poe anu harita beuki ngulon. Malah dungtur mah sumurup ka tukangeun gunung. Sadengkeun rombongan Mama Sutara geus jauh pisan ninggalkeun daerah Pasir Belang. Terus ngerugtug mudun ngajug-jug ka lembur Kalapanunggal. Cak para pamirsa, ieu carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajenganna insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua. Urang Bandungan deui lajenganna. Hatur nuhun loh kumarupi perhatosan wijing kantun kasareana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.